Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanur rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau syaa rabbuka ma fa'aluhu fadarhum wa ma yaftarun. Alhamdulillah, puja oge puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati nu nyakrawati langit kali bumi anu ngabahoreksa ieu dunia. Mudah-mudahan lengkah-lengkah urang oge niat ikhlas urang dicatat ku Allah sebagai amalan sholihan makbulan anu biasa janten bekal urang jaga di akhirat. Para bapak miwah para ibu sadaya, dina ieu kesempatan urang sami ngabahas hiji jejer namina teh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Judul di mana mukjizat ieu teh kalebet tina a'lamun nubuwah, ciri-ciri tanda-tanda kenabian. Setiap para nabi, para rasul ku Allah dipaparina naon anu disebut mukjizat. Urang sering ngadangu kecap mukjizat. Naon ari mukjizat teh? Pami ditinggal dina akar kata mukjizat teh nya dina kecap ajaza yujizu ijazan mukjizun. Jamak taknisna nyata mukjizatun. Anu pihartoseunana mukjizun teh melemahkan, ngalemahkeun. Anu dipimaksad rehna para nabi, para rasul dina perjuanganana nying hareupan berbagai ujian, berbagai cobaan, malah musuh-musuh anu kacida beratna. Jadi pami urang dina kahirupan boga hiji ujian, boga musuh, ieu teh moal sabanding dibandingkeun sareng ujian para nabi. Inna asadal bala al-anbiya, sesungguhnya yang paling berat ujian dalam kehidupannya itu para nabi. Pami misalkan urang diuji ku kamiskinan, maka aya nabi mah yang paling miskin kitanya jika Nabi Isa. Upami urang berat diuji ku panyawat, aya para nabi anu diuji ku panyawat nu berat. Ya tawisna Nabi Ayub alaihissalam. Taya para nabi anu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan ujian oge musuh dina negapkeun ajaran Allah. Sakumaha dina Al-Qur'an dina surah Al-An'am ayat 112 Allah meningakeun a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyan aduwan. Jeung sapertos kitu kami ngajadikeun pikeun setiap para nabi aduan, nyata aya musuh anu dising hareupan sayatinal insi wal jinni, nu mangrupikeun setan-setan di kalangan manusia oge bangsa jin. Jadi setan teh nyata sifat setiap hal anu ngajauhkeun diri urang tina kataatan, setiap hal anu ngajauhkeun urang tina taat ka Allah eta bisa disebut setan. Bisa tarojolna mah di kalangan
manusia di kalangan jin gitu nya. Jika misalkan ibu pada ngaos pas di jalan aya manusia balik ka mana sama ada ngaji kayak deui ngaji mah aya deui minggu hareup ge urang hiburan heula ya ibu boga niat pada ngaji jam melok tah berarti nu melok teh kalangan jin geus sami anu sok ngaharewas dina hate urang alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jika ibu udang dek tahajud jam 3 cek setan teh jam 3 mah heula keneh atuh kasubuh sok we aya nama peureuman heula peureum hayam lah kitu pas peureuman deui nya sana ieu teh tan teu karasa eta teh godaan setan kitu peureum ieu mah bujang-bujang tahajud malah subuhna dia panggil hiji ke salat duha ieu godaan setan karawas nya punya bersolat ibu-ibu hayang khusyuk salatna tapi kan cek setan teh uzkur kada ingat itu pas ke salat teh dah nya kamana-mana we pikiran teh urang masih keneh awak dina sajadah tapi pikiran mah geus ka pasar geus ka mana hatta lam yadri kam salat cek nabi dugikeun ka hilap deui sabaraha rakaat salatna pasok itu punya sudah teh abdi hungkul sami ibu-ibu ge aya balan Yo setan anu dising harapan ku para nabi yuhi ba'duhum ila ba'din bahkan setan itu satu dengan yang lainnya saling yuhi membisikkan bekerja sama gitu bersekongkol zukhrufal qauli membisikkan kalimat-kalimat yang indah tetapi gururo tetapi menipu. Setan itu mereka akan menggoda manusia dengan kata-kata yang indah. Untuk maksiat terasa indah katanya. Tetapi ketika taat terasa berat nyawanya. Ari nonton TV, nonton versi mah 2 jam teh panon teh. Nagen we tadi oge Persiko mau menang 2-0 nya. Nagen. Tapi buka Quran mah karek sabaris dah langsung we panon teh. Belai sebarang kali 5 kali menang lagi. Saya tanda bahwa setan teh aya ngagodanya. Dengan ucapan-ucapan yang indah tetapi menipu. Salah satu contoh yang menyebar di media sosial, salah satunya kata-kata yang indah adalah perkataan bahwa bagi seorang muslim lebih baik memilih seorang yang kafir tapi adil daripada memilih seorang mukmin tetapi dolim. Nah, sana cek manehna teh, lamun urang milih pamimpin kafir tapi adil, adilna jang urang, kafirna mah jang sorangan. Tapi lamun milih pamimpin anu mukmin tapi dolim, mukmin mah jang sorangan tapi dolim jang urang jang masyarakat. Jika bener, padahal eta teh salah. Gitu. Cek Rasulullah mah urang teh kudu boga pamimpin di kalangan muslim oge mukmin. Gitu. La tattakhidul kafirina auliya min dunil mukminin. Jangan kalian mengangkat memilih pemimpin orang-orang selain orang-orang mukmin. Gitu. Di mana terojolna kalimat eta teh di kalangan Rafidah, ya, kalangan Syiah, Asy'ariyah yang mereka sekarang banyak di negeri kita. Ya, makanya mereka mendukung ingin pemimpin tuh ya nggak apa-apa orang kafir ke, yang penting mah sana adil gitu. Jadi kan subhat atau nabi kata-kata yang menipu. Ya. Walau syaa rabbuka dan apabila Tuhanmu berkehendak ma fa'aluhu tentu para musuh-musuh itu tidak akan melakukan hal tersebut fadarhum maka biarkanlah mereka wama yaktarun dan apa yang mereka ada-adakan. Jadi para ibu rahimakumullah nunamina para nabi nu dising hareupan teh musuh nu berat sehingga Allah maparinan hiji perkara anu bisa ngalawan sehingga melemahkan musuh-musuhnya cek urang teh disebat mukjizat yang melemahkan. Dan itu sesuai sareng keayaan para nabi jeung wilayah para nabi nalika hirup. Contoh di zaman Nabi Musa anu nuju rame teh di zaman harita mah nyata ilmu sihir.
ilmu-ilmu kadugalan, kawedukan, ilmu hitam gitu nya. Eta jadi idola jeung favorit masyarakat. Malah ku Firaun mah dikukut nanti nyata para penyihir. Sehingga nalika Nabi Musa alaihissalam datang ke Firaun dakwah cek Firaun sing harepan tah para penyihir nya. Diabadikeun ku Allah dina surat Toha. Kemudian para penyihir itu ngalungkeun tali-tali yang berubah menjadi ular gitu. Nabi Musa sebagai manusia biasa sieun ulur-uluran, tapi cek Allah, ya Musa la takhaf. Musa ulah sieun fa'alqi asaka fa idza hayyatun tas'a. Lemparkanlah tongkatmu, maka tongkatmu akan berubah menjadi seekor ular besar. Hayyatun ular besar. Jadi ular-ular yang kecil itu dimakan oleh ularnya Nabi Musa yang mujizat itu. Jadi eleh lemah tah dugikeun ka para penyihir Firaun mah sumujud bari ngucapkeun qalu amantu bi rabbi Harun wa Musa. Abdi emut abdi iman ka pangeranna Nabi Harun sareng Nabi Musa gitu. Dugikeun ka Firaun ge murka. Nya taya ayana mujizat teh melemahkan musuh kan itu bagi para nabi. Zaman Nabi Isa anu nuju rame teh zaman Nabi Isa mah kemajuan dalam bidang kedokteran, pengobatan, sehingga orang-orang sombong seakan-akan yang menyembuhkan itu bukan Allah tetapi para dokter. Padahal dokter mah lain penyembuhnya punya. Saha naon ai dokter? Pengobat. Lain perantara. Pengobat yang dokter mahnya. Jadi dokter tuh pengobat. Otakna dokter mah ngararaba kita panyawatna. Sok ibu lamun dongkap ka dokter sok ditaros naon karaosnya. Susana dokter abdi teh sampean ada sing sireumeun bararaal. Pas dicampat teh oh ieu mah asam urat. Tadi sana obatna dosis pertama engke lamun teu cager wae ka dieu deui bener we tadi ka dokter deui da teu cager da cek dokter ka dieu deui. Jadi di Al-Qur'an disebutkan faida maritu fahuwa yasfin, ketika aku sakit Allah lah yang menyembuhkan. Nah, zaman Nabi Isa orang-orang sudah tidak percaya kepada Allah, lebih cenderung kepada ilmu pengetahuan. Maka Nabi Isa dihadirkan ke Allah dengan mujizat. Aya penyakit kusta diusap cageun. Aya nu teu bisa ningali diusap socana damang. Bahkan aya anu maot dengan izin Allah diusap hirup deui. Di urang mana dokter bisa kitu? Temen aya payu. Geus koma wah cenah diusap cageun gerecek payu pisan digana. Eta punya. Jadi di setiap zaman aya tantangan, maka Allah menghadirkan namina mujizat. Di zaman Rasulullah SAW, anu nuju rame, anu nuju digemari, memang kondisina bangsa Arab nyata bangsa anu bagus dalam berkata, berbahasa. Sehingga seakan-akan lamun nyarita orang Arab, orang lainnya terkesima, bahkan mereka ahli dalam syair. Dalam sastra karena memang bahasa Arab mah bahasa anu paling jero sastra nanti. Jadi hampir seluruh bahasa di dunia terpengaruh dengan bahasa Arab. Contoh majelis taklim bahasa Arab sanes. Bahasa Arab majelis teh tempat tiup dari kata jalasa, majelis tempat duduk, taklim belajar. Mata majelis taklim itu tempat belajar. Jadi bahasa urang. Madrasah bahasa Arab sanes. Bahasa Arab dari kata darosa belajar, madrasah tempat belajar. Gitu. Malah bahasa Sunda oke kan eta teh seueur dina bahasa Arab. Contoh maneh mah belet cenah. Ternyata belet teh dina baladah. Baladah cek orang Sunda balat. Ya jadi belet. Tapi bahasa Arab. Begitu dalam bahasa Arab ketika Nabi hadir maka Allah menghadirkan sebuah mujizat yang bisa mengalahkan bahasa mereka. Ya, maka mujizatnya itu berupa bahasa naon? Nyata Al-Qur'an. Ya. Al-Qur'an itu bukan hanya kitab suci tetapi mukjizat, artinya melemahkan. Sehingga orang-orang Arab ketika dibacakan Al-Qur'an mereka begitu terpana.
Kenapa? Al-Quran seperti syair tetapi bukan syair. Al-Quran seperti sajak tetapi bukan sajak. Tapi Al-Quran memiliki makna yang dalam. Ya. Contoh Al-Quran mabunya kami dibaca rausen. Ya. Untuk mau ahli kiroah mah tatanan bahasa nanti misalkan Ar-Rahman. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Sadayana teh indah begitu bahasa. Lamun uun sadayana teh nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Jadi ini membuat orang-orang terpesona. Ini apa? Hadas sihir. Apakah ini sihir? Sampaikan ke ayah jami nalika Rasulullah banyak yang mengikuti ajarannya karena dibacakan Al-Quran, maka mereka mengatakan jangan pernah mendengarkan sihirnya Muhammad. Jadi dianggap nate Al-Quran teh bacaan-bacaan sihir. Yang jawokan namun cek bahasa uramanya dengan ayam yang masuk ayam yang jawokan dengan sima aing sima mau karena itu teh geuning. Kasabrang kapa Lembang kali itu. Nah itu bukan. Tetapi Al-Quran itu adalah sesuatu bahasa yang bisa menundukkan dan membenarkan, meyakinkan manusia. Contoh, ketika kita membuka Al-Quran setelah surat Al-Fatihah, Allah menjelaskan 3 tipe manusia. Manusia itu ketika disampaikan Al-Quran akan terbagi menjadi 3. 1 orang yang beriman. 1 sampai 6, 1 sampai 5 itu berbicara orang yang beriman. 6 sampai 7 itu berbicara orang yang kafir. Dan dari 8 sampai ayat 21 berbicara orang-orang munafik. Jadi sampai kira-kira jelema mah 3 rupa. 1 aya nu mukmin, 2 aya nu kafir nolak, 3 aya nu pura-pura nyata munafik. Ini mujizat. Ya. Nah, pada zaman dulu banyak orang yang menantang Al-Quran, kuring sana bisa membuat semisal Al-Quran. Contoh, misalkan ayah nabi palsu, namina teh Musailamah Al-Kadzab. Dia menantang, bahkan dia mengatakan kuring memiliki wahyu seperti Muhammad. Ya. Kalau Muhammad punya ayat yaitu surah Al-Fil, saya juga ada. Apa? Dibacakan ku Musailamah. Al-Fil, Mal-Fil, wa ma adraka Mal-Fil. Ya. Anfuhu tawil, batnu kabir. Gitu ya. Memang gitu, direka-reka. Tapi ayat maknaan itu Al-Fil, gajah. Wa ma adraka Mal-Fil. Tahukah kamu gajah? Ya. Anfuhu tawil, irungna panjang. Batnuhu kabir, beuteungna gede. Ya. Wa udunu wasi, dan telinganya lebing. Ternyata namun dia nyaritakeun gajah naon. Beda dengan surat Al-Fil, ya. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Tuhan bertindak kepada pasukan bergajah? Menceritakan sejarah Abraha yang hancur porak-poranda dengan pasukannya gara-gara ingin menghancurkan Ka'bah. Jadi tidak bisa membuat yang seperti Al-Quran. Makanya Allah menurunkan ayat dalam Al-Baqarah. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim misli. Jika kamu merasa ragu dengan apa yang kami turunkan kepada hamba kami Nabi Muhammad SAW, fa'tu bi suratim mim misli. Sok atuh datangkeun sasurat we yang semisal Al-Qur'an. Ulah 30 juz sasurat datangkeun semisal Al-Quran. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shodiqin. Serulah penolong-penolongmu selain Allah jika kamu benar. Aya anu bisa nyeun Al-Quran ke ada. Nu aya oge jalma anu ngajiplak Al-Quran. Jika tadi
Musailamah al-fil mal-fil wa ma adraka mal-fil. Misalnya di Quran tengah jiplak al-qari'ah mal-qari'ah wa ma adraka mal. Jadi ngajiplak. Abad 18 di India. Ayah Nabi palsu namina Mirza Ghulam Ahmad yang sekarang mendirikan aliran Ahmadiyah. Dia punya wahyu namanya Tazkirah. Dia teh orang India tapi aneh. Kitabnya namanya Tazkirah bahasa Arab. Pada Quran, ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Kami tidak mengutus seorang rasul kecuali dengan lisan kaumnya. Lamun Nabi Muhammad orang Arabnya wahyu nake bahasa Arab. Nabi Ibrahim orang Ibrani, maka suhuf Ibrahim berbahasa Ibrani. Kemudian Nabi Musa dengan Tauratnya bahasa Israel. Itu sesuai dengan wahyu. Itu menunjukkan bahwa apa yang didatangkan oleh seorang nabi palsu itu adalah sebuah kebohongan. Musim kuring menuju sekolah, guru teh di gentah sana ieu kitabna Tazkirah, sok dibuka sana. Pas dibuka teh ayo sana surat pertama namina surat Al-Qodian. Surat Qodian teh nyata surat tentang daerah lahirna aliran Ahmadiyah. Namina teh Qodian di daerah India. Usimpun dibaca ayatna inna anzalnahu qoriban minal Qodian gitu. Sesungguhnya kami menurunkan kitab Tazkirah, kitab Mirza Ghulam Ahmad qoriban dekat minal Qodian, daerah Qodian. Gitu nya. Di urang mah Qodian sa Qodi. Qodian teh daerah India. Kira-kira mirip jeung ayat mana eta teh? Ternyata mirip jeung surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ubah we saeutik gitu. Menciplak. Ya. Jadi tidak ada orang yang berusaha membuat seperti Al-Qur'an memasukkan kitab Allah ternyata mereka sia-sia. Kenapa? Margi Allah Subhanahu wa taala ngajamin yang Quran mah bakal terjaga begikeun ka poe kiamat. Jangankan satu ayat berubah, satu huruf pun akan ditemukan. Nah, sabab Al-Quran mah hiji-hijina kitab anu masih terjaga bahkan dihafalkeun ti generasi ke generasi. Malah ayeuna mah menjamur sakola tahfidz Quran, pesantren tahfidz Al-Quran di mana-mana barudak teh hafal Al-Quran. Teu aneh ayeuna mah barudak teh hafal 30 juz nya. Urang makan juz 30. Opat surat terakhir deui. Tabat kulhunya. Kulnasnya. Udikeun tarawih teh anggar we eta. Imam teh kulhu qoya nya. Pas qoya aya kafirun ribu teu tamat-tamat macanna. Ibu rahimakumullah, tajatan Al-Quran mah terjaga 30 juz. Ya. Sing kuring kantos mendakan. Nalika aya hiji penerbit Al-Quran mencetak Al-Quran salah. Aya satu huruf. Surat Al-Waqiah. Bunyi ayatnya la yasma'una fiha lagwaw wala ta'sima illa qilan salaman salama. Adina eta mah qaulan salaman salama. Beda ya ku waw. Qilan artinya perkataan, ucapan. Qaulan juga ucapan, tapi kumaha lain perkataan Quran langsung anu moto dilaporkeun ka media, set langsung dicabut enjingna penerbitna. Subhanallah. Berarti Al-Quran itu terjaga keotentikannya. Dugikeun ka hurufna pun tidak ada perubahan. Mata urang teh lamun membaca Al-Quran teh teu sia-sia nya. Malah cek Rasulullah mah satu hurufnya berapa kebaikan? 10 kebaikan. Bismillah wae aya 18 hurufnya. Berarti lamun sa bismillah wae boga kebaikan berapa? 190. Kan ulah dihitung-hitung pas maca Quran teh Yasin 20. Kadangnya tapi setiap membaca Quran semakin lama banyak paham dan semakin lama dibaca Quran itu kata Rasulullah bahwa Quran seperti api yang membakar besi dan menghapuskan karat-karatnya. Makanya kalau kita banyak baca Quran, hati kita yang banyak dosa ini akan lambat laun tergerus karat-karatnya. Dan itulah
mengapa kehidupan kita teh tidak bahagia nya. Selalu we gegana, gelisah, galau, merana gitu. Kenapa? Karena kita salah satu faktornya jarang membaca Al-Qur'an. Coba teh maca WA we kan gitu. WA mah ada setengah jam nganagan ya punya. Laras teh. Nah, dibaca Quran. Bacalah Al-Qur'an. Tadi baca teh Al-Qur'an mah akan menjadi pemupus dosa. Bahkan cek Rasulullah, andai saja orang tidak melakukan zikir, mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, tapi dia banyak membaca Quran, itu lakafathum, telah tergantikan. Karena afdol zikri Al-Quran, sebaik-baiknya zikir adalah membaca Al-Quran. Gitu punya. Nah ini Al-Quran. Satrasna, apa yang menjadi mujizat Rasulullah SAW itu numutkeun para ulama yang paling besar setelah Al-Quran adalah membelah bulan. Kenapa membelah bulan? Ini ada dalam Al-Quran surah Al-Qamar. Al-Qamar teh hartosna bulan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Wa iyarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Dan ketika kiamat semakin dekat, bulan pun terbelah. Dan jika mereka orang-orang musyrik melihat suatu tanda mujizat, mereka berpaling dan berkata, ini adalah sihir yang terus-menerus. Dina asbabun nuzul, sebab turun nanti datang orang-orang musyrik ke Rasul. Ya Rasul, tunjukkan senang lamun pangeran anjeun Allah teh berkuasa, tunjukkan senang tanda-tanda. Cek Rasul, nah maraneh lamun ditunjukkan bakal iman. Cek maranehna bisa jadi kami iman, sebab percaya kekawasan Allah. Kalau resan dina waktu saya teh bulan purnama tanggal 14 gitu nya. Rasul tuh tunjuk tinggal senang bulan ku anjeun, kumaha kekawasan Allah ditunjukkeun ka anjeun. Pasti tinggal teh eta bulan teh berpisah. Nu hiji meninggalkan potongan yang lain, malah dina hadis mah aya gunung, nu hiji mah bergerak ka lugureun gunung gitu. Nah, itu kejadian itu terlihat oleh seluruh penjuru dunia. Saya baca dalam salah satu buku sejarah, oleh sejarah tersebut dinukilkan bukti-bukti bahwa manusia pernah menulis prasasti, menulis sejarah. Baheula mah geuning sok aya sejarah teh prasastinya. Model prasasti Ciarut, prasasti di mana gitu, kerajaan-kerajaan. Di Cina aya banyak dituliskan bahwa bulan ini pernah terbelah pada tahun sekian, dan itu terjadi pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bulan itu terbelah itu bukan hanya kejadian mujizat, tetapi menjadi tanda bahwasanya kehidupan dunia tidak lama lagi. Artinya apa? Bahwa dunia ini menjelang hari. Rasulullah SAW itu kan diutus ma baina yadai sa'ah. Rasulullah diutus di antara menjelang hari kiamat. Cek Nabi, anna wasaha kada. Aku diutus dengan hari kiamat teh sakieu tah. Jadi lamun Nabi Muhammad meninggal teh zaman meninggal jeung kedatang sampai kiamat teh sakieu antara telunjuk dengan jajangku. Dikieu-kieu oge angker deukeut gitu. Rasulullah dihitung dari hijrahnya sampai sekarang udah 1445 tahun. Bareng musabaraha teh deukeut kiamat teh. Kalam hilbasar. Mata cek Rasulullah teh pilihan pikeun ulah. Badiru bil a'mali sholih. Gerak-gewat anjeun soson-soson beramal. Sabab kiamat teh geus deukeut ya. Geus loba tanda-tandana salam paling terlihat adalah merebaknya kemaksiatannya. Ayeuna mah judi online oge geuning rame ya. Terus ayeuna kemaksiatan, kezaliman merajalela, masyarakat Batam menuju rame ya. Musibah di Cina sekarang tuh ada badai. Di mana di kamatnya di Libya jebolnya tanggul gitu, 20.000 orang meninggal tuh. Jebol dia namanya teh iya bendungan 20.000 orang. Musibah semakin dan waktu terasa singkat.
Iktarobatiz zaman, lamun waktu geus terasa singkat berarti tanda kiamat telah dekat. Di Jumaah ka Jumaah nya. Di minggu ka minggu. Malah cek ibu teh ayeuna geus malam minggu deui, malam Ahad deui cenah. Ini cepatnya waktu teh. Itu tanda. Ya. Dan itulah ketika kita diperingatkan iktarobati saat wan sakol qamar, telah terbelah bulan, itulah tanda bahwasanya kehidupan semakin dekat dengan akhirnya. Nah, sedangkan manusia tetap dalam kelalaiannya kan itu. Ya. Salajengna di dalam hadis-hadis Rasulullah yang menjadi mujizat Rasulullah pernah terjadi pada zamannya adalah Rasulullah menjamu orang banyak dengan makanan sedikit pada perang Khandaq di rumahnya Abu Thalhah dan Jabir bin Abdullah. Perang Khandaq terjadi 5 Hijrah. Masyarakat Madinah dikepung ku pasukan musuh kaum Hawazin, orang Yahudi, musyrikin Quraisy, sareng barat bangsa Arab lainnya. Dugikeun ka bade dikepung, Rasulullah bingung kumaha mempertahankan kaum muslimin. Ayeuna aya ide ti Salman, cek Salman teh urang nyeun parit cenah kitu. Terjadi di bulan Ramadan, Rasulullah magari parit dina kayaan lapar, malah dina kayaan paceklik. Bade buka kumaha da taya tuangeun gitu kan. Nah, aya kejadian kisah di mana dina hadis Bukhari saur Jabir tuh kalunya Rasulullah gikeun ka lemah kitu cenah. Harewosan ku anjeun cenah piwarang ka dieu, karaosan boga roti cenah. Juga adonan saeutik. Kemudian dina hadis singkatna kesimpulan dikutip wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam fakhrajna lahu ajinan fabasaq kopi. Datang Rasulullah SAW, kemudian kami ngaluarkeun cenah ajinan adonan fabasaq kopi, kemudian diludahan ku Rasulullah tadi ciduhan eta teh nya tong diturutan ku urang mah dari mujizatnya gitu. Wa baraka, kemudian mendoakan keberkahan. Wa khrajna lahu kidrona, kemudian kami mengeluarkan panci-panci kami ku Rasulullah pabasoko diciduhan eta panci teh wa baraka bari ngadoakeun keberkahan. Tsumma qala li imraati, kemudian berkata kepada istriku kata Jabir, "Halummi khabizatan tahbizuma." Eta cenah sok panggil tukang roti teh kita nyieun roti. Sumakola, kemudian Rasulullah bersabda, ya Jabir, hei Jabir, ada khil alayya asrotan, sok cenah piwarang lebet sapuluhan titah tuang. Padahal adonan tuang teh ngan saeutik, ari jalma dina waktu sarita aya nyebatkeun 200 jalmi ngagali teh. Nya. Tapi nalika dina hadis Bukhari panjangna dituang teh ternyata nyesak keneh. Dituang saeutik teh warareg. Nya. Ya disebut keberkahan teh. Mata lamun urang bade tuang geuning doana teh keberkahan ini. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina ada. Ya Allah, berkahilah apa yang Kau rizkikan. Jadi berkah mah saeutikna teh jadi karasa gitu kebaikan teh, keberkahan. Mata kayak jalmi ngadu ka Rasulullah, ya Rasul, abdi lamun tuang teh tara seueur wae sering. Cek Rasul tuangna gerasa sarangan ngarah berkah. Jadi lamun ibu tuang teh teu wareg wae berarti kudu babarengan jeung keluarganya. Baheula malam magrib teh tuang teh ngariung geuningannya. Di paling boga endog hiji di beula, boga budak opat teh opatnya hiji da mangi we gitu. Wareg perasaan teh nya. Lobaane sambungna. Aya nama aneh, isuk-isuk kan Surabi beak 10. Berang saeutik aya kupat di geroa. Terus aya jam 9 teh candahar euy. Di urang mah Surabi 10 jeung kupat teh disebut encan. Dakar dan can sangu. Urang teh kudu loba doana Allahumma barik lana supaya berkah munnya. Malah Rasulullah ngadoakeun pikeun jalma-jalma sok udang subuh. Di umatna teh Allahumma barik li ummati fi mudihim wa shaihim. Ya Allah, mudah-mudahan anjeun ngaberkahkeun ka umat kami nyata sok udang subuh gitu. Nya subuh teh geus ibadah gitu. Mudihim
mood mereka, wasoihim dan sok mereka, jadi leteran mereka nya. Maka kudu udang teh kudu subuh ibadah ini kapagawean teh nya, ini kapagawean teh bismillahirrahmanirrahim Allah tadi banyakna ibadah teh tapi bakal aya karasa keberkahan teh. Jika urang kieu berkah teh nya berkah teh jika cek Imam Abu Hanifah ka muridna tuh cenah tinggal di lapangan ieu nu katinggal ku anjeun sabaraha loba cenah domba cek muridna teh seueurna domba teh hari anjingna sabaraha hiji anjingna mah saeutik padahal cek Imam Abu Hanifah loba mana cenah hari anjing dengan seekor domba lahiranana. Domba mah paling banter ge 2 hari anjing 8 nya tapi lolobana katingali teh keberkahan. Jadi jalma anu diberkahi ku Allah jadi katingali teh asa loba asa hade. Tapi jalma anu hirupna teu berkah asa wae saeut loba harta anggar asa saeutik asa teu mahi wae nya. Nah kitu tah teu berkah teh. Mun gawe dincak semplek dicenang dincak semplak nese semplek tak urang kudu ngaloba ngadoa Allahumma barik lana kitu nya. Kudu tong salah doa urang teh bari tuang teh Allahumma barik lana. Jika urang bari pangajian ulah salah doa Robbi zidni ilman lain bismika Allahumma ya. Salah doa. Masalahna keopat mengeluarkan air dari jari-jarinya pada perang Hudaybiyah sehingga mereka berwudu, minum dan mandi. Jadi ibu-ibu rahimakumullah, bapak-bapak, di perang Hudaybiyah teh tahun kagenep hijrah Rasulullah ngimpen. Rasul teh lebat ka Masjidil Haram bercukur sambil ihram atau Rasulullah teh oh berarti kuring bakal bisa masuk ke Masjidil Haram. Ngajak ke orang-orang Arab, hayu cenah urang init ka Mekah. Bagi kuring teh ngimpi kuring teh bisa masuk ke Masjidil Haram dina kayan aman. Dina surah Al-Fat ya laqad sadaqallahu ru'ya bil haq la tadkhulunal masjidal haram insyaallah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirin. Allah akan membenarkan mimpimu yang benar, yaitu engkau akan masuk ke Masjidil Haram dengan keadaan tercukur rambut sambil beribadah ya, umroh haji gitu kan. Tapi ketika Rasulullah sampai di Hudaybiyah, ternyata orang-orang Quraisy menahan sehingga Rasulullah tidak jadi untuk berhaji, untuk umrohnya. Dina waktu harita diriwayatkan para sahabat itu aya cai. Ya. Ini cai seueur keneh. Alhamdulillahnya. Ternyata mereka mengadu kepada Rasulullah. Kemudian Rasulullah memasukkan tangannya ke dalam sebuah bejana dan dari sela-sela tangannya itu keluar air. Begitu pentingnya cainya bikin kehidupan. Malah simpulin meninggal bahwa kehidupan ini karena manusia itu 90% air. Nah tubuh urang teh nya 80% tubuh urang teh cai nya. Mata kudu seueur jabunya supados naon sehat. Dina zaman ayeuna loba nu ngeluhkeun ustaz loba nu baratuk mohon kuncina naon seueurkeun naon sabab naon manusia mah 80% cai buktosna naon nuju musim kieu kaluar cai dina irungnya manusia mah cai kitu ibu udah mah malah di alam mah Bu cai teh dipupusti di Arab mah lebih berharga cai daripada bensin. Mahal kena cai daripada bensin. Ayo urang alhamdulillah loba teuing cai. Nya bensin mahal. Nah, di Arab mah cuma ada 4 sungai. Yang dalam sejarah itu 1 sungai Nil, 2 sungai Efrat, termasuk sungai yang nanti di surga juga ada. Sungai Nil dan Efrat diabadikan oleh Allah di surga. Dan 2 sungai lagi di Suriah, di Palestina. Ya. Mata orang Arab mah mupusti we sungai teh. Di urang mah kadang-kadang prihatin sungai teh di mana-mana. Di urang lobanya sungai teh Cikeru, Cimande, Citarik, wah loba we. Citarum mah loba. Tapi sadayana kotornya. Nah, iya. Urang mah tidak mencintai air. Padahal sumber peradaban teh cai. Dirancae kayak kakumpul teh pangsaena sawahna. Rancae teh pangsaena
laukna malah pun aki mah sok ngaicalan lauk ranca ekek teh ka Bogor ari aya nama ujung-ujungnya banyak caina teh berubah di Ciherang emang kieu pun saya teh Cilimbah Ciherang salajengna yang tercatat dalam sejarah Rasulullah SAW melempar debu tanah kepada pasukan musuh sehingga buta mata mereka. Ini dalam perang Badar. Allah nyebatkeun falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan innallaha sami'un alim. Maka sebenarnya Muhammad bukan kamu yang membunuh mereka, tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Dan bukan pula engkau yang melempar mereka ketika engkau melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Jadi urang mah sabenerna mah lamun berjuang teh namanya seperti Rasulullah melempar senjata, Allah lah yang melempar. Kemudian mah dina masa penjajahan para pejuang teh kan ngalemparkeun bambu runci, hari mereka lawannya senjata. Tapi orang bisa merdeka, berarti yang hakikatnya siapa yang punya peran mengalahkan mereka, yaitu Allah. Makanya disebut di Undang-Undang Dasar G, di pembukaan berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kemerdekaan orang teh berkat rahmat Allah gitu. Ya. Rasulullah gitu. Rasulullah tidak melempar berjuang, tetapi Allah lah yang melemparkannya. Itu mujizatnya. Begitu kamu tak di perang Badar. Muka genep tertolaknya para dukun, kahin dan arok. Dalam surat jin, jadi baheula mah dicaritakeun bangsa jin teh sok duduk di langit mencari berita langit dina surat jin teh ayat 7 sampai 8 teh. Nah, kemudian berita-berita langit tersebut dilaporkan, dibisikkan kepada para dukun. Sehingga para dukun itu kalau ada yang menanyakan tentang nasib, ramal nasib, mereka melemparkan babaledogan, tetapi babaledogannya berdasarkan bisikan-bisikan setan. Tetapi ketika Rasulullah diutus, diangkat jadi Rasul, kata para jin teh, inna lamasna sama apa wajadna muliat harasan sadida wa suba. Kami mencari berita langit, tetapi kami sekarang mendapatkan penjagaan langit itu. Malah di Al-Quran, Allah setiap kali ada bangsa jin dari kalangan setan mencari berita langit, walau dibaledo ku malaikat nyata ku bentang. Walaupun zayyana sama dunya bimasobi wa ja'alna rujuman lisayatin. Mata lamun aya bentang, lamun aya meteor set gitu kan. Ta'awuz, a'udzubillahi minasyaiton. Sabab aya setan teu dirajam ku malaikat. Aya di urang mah amun aya bentang jatuh teh suka doa. Jika di neon Meteor Garden. Kuring nonton Meteor Garden Toming pas aya bentang masuk dieu ngadoa. Di urang mah kabawakeun saha bentang jatuh ngadoa. Lain aya ngadoa aya setan eta teh ngaliwat. Salah wae di urang mah nya. Tapi urang mah aya percaya perbintangan namina teh astrologi. Yang menghubungkan nasib dengan bintang. Seperti ayah Scorpion, Sagittariusnya, Aries, Leo, atau Arab paling umum. Simpuri Gemini, alhamdulillah banget. Simpuri terpercaya gitu. Gitu. Kami tinggal itu di nama majalah teh, hati-hati dengan jodoh cukup jauh. Dan juga hati-hati akhir bulan penghasilan selalu menipis. Ujung-ujung akhir bulan, tapi awal bulan gitu. Nah, kita percaya kan perbintangan. Maka dusta setelah Nabi Muhammad diutus yang namanya perdukun itu dusta 80% bohong 10% deui wadul kan itu. Jadi malah ya dukun bener. Makanya Rasul mengatakan barang siapa yang datang kepada arwah, kepada kahin lalu bertanya tentang nasib, tentang jodoh, pas sodako itu dipercaya lantuk bahwa sholatu arba'ina yauman kade datang kepada dukun mau diterima 40 poe 40 mah sholat, aduh belajar tapi udah percaya kena ke klinik, percaya ke dukun udah mau diterima sholat. Simpuri baca non bedanya kahin san arok. Kahin mabu orang yang selalu memberikan ramalan masa depan. Ya, sok tingali gitu nya pada urang cing tingali sana ieu pandanganan di sawang. Oh, iman sawang profesor kan gitu. Tetapi kalau arok adalah orang yang menghubungkan antara nasib orang dengan masa lalunya, dengan kelahirannya, dengan orang tuanya, itu arok. Ayah pun yang mempraktikkan seperti itu.
Saya baca dalam kitab Tibbun Nabawi ada prakteknya. Lalu datang ke kadang-kadang tertipu setelana majiga ustad padahal paranormal gitu. Ya. Lalu ditanya begini, cimpunten, bade naon, bade tumaros ya. Waktu anu sae kamu pernikahan tanggal sabarahannya? Pada tanggal masa yang akan datang kan tidak tahu. Dia tanya, cing ada calon pengantin pamangga poe naon lahirna? Poe Salasa. Aya calon pengantin istrina poe naon? Sabtu. Oh berarti Salasa mah injuk. Upami Sabtu seuneu, lamun injuk jeung seuneu kahuruan. Atak langkung sepados rada langgang poe Rebo eta teh senang nikah sabab cai naon. Yo dikira-kiranya. Sim kuring harita rek nikah teh hese wae da eta keukeuh kolot baheula kudu dietang wae nya. Gitu. Dietang-etang akhirnya jatuh pada tanggal 27 Desember akhir bulan. Nyusakeun batur, Pak. Ari rek kondang mah di awal bulan gaji keneh, boga aya keneh. Ngapoe oge eta mah waktu mah sae punya. Teu aya poe anu sial. Teu aya Rebo sial nya, teu aya Sapar sial nya, teu aya suara burung sial. Kan itu mah kepercayaan jahiliyah. Lato yaro wala hammata wala tiaro wala soparo cek Nabi, teu aya kesialan di bulan Safar, teu aya kesialan dina suara burung. Paling urang mah baheula lamun aya suara burung cing cuing da sieun. Ngegelik teh aya si cing cuing deui pasti bakal aya nu maotna. Aya nu ngeureuyeuh nu maot cing cuing oge nya. Gitu kan? Ya. Percaya gitu ya, kupu-kupu asup ka jero imah alah cenah aya. Aya tamuna teh. Aya. Tapi mah tiaro menghubungkan sesuatu. Kadang-kadang zaman jahiliyah ge lamun bade angkat teh kadang tinggal di senang manuk. Tiaro teh manuk teh berperan lamun ka katubu senang mujur cenah salam. Lamun karep senang lanjutkeun perjalanan, lamun ka kenca ulah jadi sabab sial. Yang begitu bodohna orang jahiliyah teh nya. Padahal orang Islam mah teu kenal kepercayaan itu. Tah eta bu disebut mukjizat teh untuk melemahkan kepercayaan, keyakinan batil, kekufuran sehingga para nabi sukses dakwah nya sukses dakwah gitu tah. Tas itu panginten para ibu sadaya bahasan mudah-mudahan ya atau mengitri mudah-mudahan naon anu dibahas ku sim kuring aya faedah manfaatna ka urang sadayana. Mudah-mudahan nambihan katakwaan keimanan urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Satajan ditutup wilayah Pakarosan. Lima pintar sadayana. Aku qouli hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu